barayakita.com. Baraya Wilujeng Petepang dina acara Dongeng Sunda garapan Abah Iskandar. Wilujeng ngadangukeun. Rawa Rontek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum daung baraya sadayana, alhamdulillah urang tiasa ditepang daungkeun deui dina kaayaan sehat walafiat. Atuh ti barayakita.com masih lumangsung dongeng dina judul Rawa Rontek bagian anu katilu. Bangga urang lajengkeun mitra kaum daung sadayana, mangah kaparayun sadayana. Nyata siate ayaan gening awak nama. Mun sekanu bolos sarong bisan mah geus modar siate. Sor maju sia mun penasaran keneh mah. Dalimin beki ngoakna keur ucap-ucapanana teh. Anu akhirna Darma teh geus teu kuat deui nandangan ka nyarita tuna. Jaba ditimpah deui ku Dalimin. Darma nangkarak bengkang teu bisa walakaya. Awakna geseng. Kakeunaan ajian semu gunting Dalimin. Ku aing moal dipodaran ayeuna sia. Jor teang deui elmu nu leuwih ti aing. Isuk atawa geto ku aing teu oleh ditungguan. Wayahna sakumaha perjanjian pamajikan sia rek digubug ku aing jadi milik aing. Dalimin bari nulak canggeng netep ka Darma anu geus teu eling. Burok, hayu euy, urang kagugublugna si Darma. Urang nyokot pamajikanana. Cek Dalimin. Atuh brawe harita keneh Dalimin jeung si Burok teh ari nit deui ka imahna Darma rek mawa pamajikanana. Gancangna carita ti sapra kajadian patutunggalan peuting harita. Darma bener-bener perih jeung nyeri hateuna. Mayana nu ampir aya 2 mingguna teu bisa kemana-mana. Namru di imah balas ku ngararasakeun tapak tenggelan Dalimin teh. Jeung batik itu pamajikanana geus lapur dibawa ku Dalimin. Manehna sorangan ge untung bisa balik ka imah. Kabeneran aya nu manggihan ku salah saurang lalaki anu rek nguseup waktu dirina ngajolopong di sisi walungan satu tasna tarung jeung Dalimin teh. Menang 2 minggu leuwih Darma kakara bisa cager deui. Ngan nyeta hateana teu bisa lipur. Ku mikiran pamajikan anu kiwari jadi korban nafsu kabejadanana Dalimin. Anu akhirna Darma gilig hateana rek nepungan kokolotna atawa beunang disebutkeun guruna anu aya di wewengkon Banten. Geus ambil puluhan tahun manehna teu nepungan ka guruna. Ku kasibukan urusan pagawean, tapi manehna ngarasa yakin yen guruna masih aya keneh. Masih jumeneng keneh aya di kieuna. Teu kacatur di jalana kirawan ci pasosore Darma geus anyog kanu ditujuna. Hareupeun imah panggung anu basaja naker. Malah bilikna oge geus katempo marolongo. Golodogna ku awi gomong geus barobo deui. Mudah-mudahan we si Abah teh aya di imahna. Grentes hatena bari ngadeukeutan panto terus we uluk salam bari ka ketrok. Sampurasun. Punten. Cik Darma bari tumpat tempo ka jeroan imah tina bilik anu marelenge. Taya kacaan imahna teh. Teulila kadenge aya sora anu leumpang dina palupuh. Tuli panto teh aya nu mukakeun lo saurang lalaki kolot ngelol kumis jeung janggotna geus barodas. Asyub jah yap ka dieu pondok nyaritana teh jiga nu geus apal bakal kadatangan tamu
atau teleleda buswe dharma asup ka imah sanggeus aya di jero imah gek manehna diuk dina luhureun samak ti seun di ieu imah teh dabah jumana mah geus aya puluhna taun hirup nyorangan ti saprak pamajikanna ninggalkeun maot ari anak-anakna kabeh geus rumah tangga jarauh ngalumbarana oge hatur nuhun bah kumaha damang Dharma ngasongkeun leungeun gap ku si Abah teh ditarima. Aya hibah Rijang. Kumaha aja balikna Ujang ya kula warga? Heubeul nya teu ka dieu-dieu Ujang teh. Mohon Bah, ku kasibukan milari kanggo sadidinten we. Janten tamelar abdi teh. Pangapunten we, mung nya kitu denget ya abdi teh rejeki kengeng kararepet anu kalintang abotna. Dharma ngaran negheula nyaritana diselang ku narik napas panjang. Ngenom heula kaenya Jang. Sing tenang we. Kada sagala lupa oge geus jadi katangtuan ti keresahna. Urang merlukeun kasabaran jeung teu petot-petot. Ulangi. Urang merlukeun kasabaran jeung teu petot-petot ngadoa. Kitu tangtuna oge sabab Allah moarik mere ujian atawa cobaan ka umatna. Ngaleuwihan wates kamampuan umatna eta. Bah jumana siga anu geus nyaho, naon anu karanapan ku Dharma waktu harita? Sumohon Bah. Amin, amin. Mung panuhun amina jalmi diwajibkeun ikhtiar supaya sanggala kaluar tina segala rupa masalah sareng cocobi ti anjeuna kitu pan Bah. Enya kitu pisan Jang. Meuli urang taruang heula we. Yuh geura aki keur ngaliwat tadi teh ayeuna mah pasti geus ajak deungeuna aya pada beureum ditumpangkeun luhureun liwat. Urang nyamel goang gera-gera yuk. Dah. Hayu. Dah. Sarua. Nu ngadongeng lagi ke yang ngedahar. Sarua. Nu ngadongeng lagi ke yang ngedahar. Aduh, baju mana pada berem. Mitra kaum dangu, harita baju mana jeng Dharma tuang belake cerakan dipiselangku ngobrol sekumaha pemaksudan Dharma. Tah kitu Bah, menawi abdi dongkap ka dieu nepangantet dengan aina nasib abdi nuju perih. Awak pasiksak me hampir 2 minggu na ngaringkuk alatan kakeunaan ajian si Dalimin jamu majikan ge digerejud kumanehna deui. Dharma nebrakeun naon anu teu mibah ka dirina ka Bah Jumena. Memang berat coba hirup Ujang teh. Abah ge geus bisa ngararajakeun. Tapi ulah kagok sabar. Kan weda ge oge bakal keuna ku wawalesna si Dalimin mah. Kajahatan jeung kaangkara murkaan memang salengkah leuwih maju ti kabeneran jeung kahadean. Baju menang ngagedean hati Dharma. Mohon Bah, mung da geuning rumaos abdi teh tiasa nandingan elmu na si Dalimin. Abdi ka dieu teh sejaminang saraya ka Abah. Kumaha carana sangkan tiasa ngungkulanana? Kitu tah Bah. Pamuga we Abah luntur kalbu kersa nurunkeun ilmu kaungayoran ajira warontekna si Dalimin. Sagedapan Bah Jumena ngahuleng. Sirana sakapeungut-ungutan bari gumecrek tapi teu lila pok deui nyarita. Memang kudu dieureunkeun kalakuan si Dalimin teh. Sabab geus loba ngarugikeun jeung nyangsarakeun ka balarea. Tapi Abah oge teu sanggup ari kudu ngayonan ajian rawa rontek mah. Eta ajian memang hese pilawaneunana. Tapi
Mitra kaum dangu baju menangaran negela nyaritana sirahna dangah siga anuker nginget-nginget hula. Tapi kumaha bah Dharma penasaran. Ukur ki mursid guruna si Dalimin anu boga pangapesanana eta ajian teh kabeneran mehna lancek saperguruan abah. Tah geuning di mana ayana pangresa ki mursid teh bah? Masih di wewengkon ieu ngan beda desa. Kan wae sukan urang kaditu jeung abah. Urang bejakeun bae sakalian talajak muridna anu ciga sato teh. Daki mursid mah pasti tepanuju kana ketak muridna anu ciga kitu mah. Sabab manehna lain ti golongan anu teu bener. Mudah-mudahan atuh bah ku cukang lantaran pangresa ki mursid abdi tiasa ngengengkeun pangapesanan Dalimin. Dharma ketemu beungeutna maramai, aya harepan pikeun bisa meruhkeun musuhna nyatana Dalimin. Heeh. Ayeuna mah urang kacai wae heula. Kebada isya ku abarik diserepkeun hiji ajian. Mudah-mudahan mangpaat keur kahirupan Ujang kaharupna. Ceuk baju mana deui bari jug cengkat dituturkeun ku Dharma. Rek ka pancuran dahari teh tare beduk maghrib. Mitra kaum dangu isukna kirawan cingalulutane berawe abaju menajeng Dharma mariang rek ngajug-jug ka lemburna aki mursid. Lumayan jauh oge lemburna teh jabal lembangna oge da terurusuhan nyasewe te kurung gusuh. Kirawan cepet sat sawad maranehna kakarak anyog ka lemur anu dituju. Anu duaan geus aya dihareupeun hiji imah anu teu bina we jeung imah na baju mena. Imah panggung anu basaja naker samalah ieu pantona ge geus ku bilik kentengna make hateup jarami. Buruan lumayan lega ditukangeun lomba pepelakan sebangsaning. Tangkal sampe, tangkal hui, tangkal caujeng, rea-rea deh. Diharapun imana, ngarum puyuk, tangkal caringin. Muncek urang ke mantak-mantak hiem, turge eman. Diharapun ima aya tangkal caringin sagala. Tah, iye, imana tejang. Kera, urang ngentrok bantona gera. Pasti, aya datara kamamana, kincid mah. Cek baju mana bari kalacat kana golodog terus weh uluk salam bari kaketrok kanu panto. Padahal tadi disebutkeun panto nate dijieun tina bilik. Tapi rada teu ngeunaheun kadengena sora panto diketrokan teh. Samburasun. Samburasun. Cid. Cid. Aya di jero kitu. Baju mana gegeroan kapri bumi. Rada heubeut aya anu nemalan, aya meureun saparapat jam. Tapi kalawan teu kanyahoan datangna ditukangeun maranehna geus ngajanteng hiji lalaki pangawakan jangkung begang. Kumis jeung janggotna geus barodas. Make baju sing sarwa hideung. Didudukeun samak bari manggul pacul. Ieu kuring manyum. Karak balik di kebon. Geus lila ka dia. Pokna eta lalaki teh nu taya lian ti aki mursid anu rek ditepunganana. Paingan acu dicalukan cenah malan. Tas di kebonnya cid. Baju mana mencerongka lanceuk sa paguruanana. Dharma oge teh tadi merhatikeun kana dedeg pangadegna aki mursid teh. Hiap atuh kajero. Saha ieu? Aki mursid ngareret ka Dharma. Pan murid kuring teh anu teu kungsi diceritakeun. Urang mah jalaya. Baju mana ngajelaskeun. Syukur atuh. Hayu atuh. Karimahula. Kaya di joro ngomong panjang lebar nama. Sakwe jeula ka imah. Kuring mareka pancuran hula. Kala lotor kia tuda.
Leos weki mursid ngalios kalebak krek muruk ka pancuran. Mitra kaum dangu gancang carita harita geus ngalaryung di tengah imah. Pok aki jumeneng ngamimitian nyarita. Ngajawai kadiyo atau memang aya penting ya tenyum nya sabar garama anjang sono we silaturahmi panajan deukeut oge urang ti Asia jarang bapanggi ari kadua perkara nama memang aya penting nu bisa disebutkeun leuwih ti penting acuh ari ti majalaya mah deukeut maranjang ki Dalimin. Pan sarua marina ge urang Majalaya ke Dalimin dukung si guguru tiatiheula ka kuring geuning nyum. Aki Mursid bari ngadaret ka baju mena kitu nanti. Pogo eta pisan nu jadi pasualan pangna ieu si Sujang datang ka dieu teh. Aya sanggut pauna jeung si Dalimin. Ke. Aya naon kitu? Kumaha maksudna? Kumaha itu maksudna? Aki Mursid penasaran. Sok kayaknya cerita kenjang. Baju mana ngareret ka Dharma? Atuh derek-dek we Dharma nyarita kenaon rupa kejadian anu tumiba ka dirina. Nu dilakukan ku Dalimin sakalian we diceritakan prak-prakan jeng talajak bejadna Dalimin. Ka Aki Mursid guruna Dalimin. Tah kitu ki laku lampa Dalimin teh estu semena-mena sangeunahna sakarep insun tos teu ngalarung lepat sareng losa kajatana ngabalukarkeun seueur jalmi anu katalangsara harta banda anu sanesna oge pami anjeunna hoyong mah langsung dicandak kitu ki Dharma mungkas caritanana sajongjongan mah Aki Mursid teh ngahuleng miraga meneng. Sebenarnya manehna geus ngadenge ngeunaan talajak muridna anu murtad jika kitu teh. Benar ceuk beja atuh paingan baheula oge teu pati merean hati aki teh. Basa mimiti kadatangan ki Dalimin ka imah anu niat rek guguru. Aki Mursid nyaritana bangun nu kaduhung geus nurunkeun elmu ka Dalimin. Pokana si Dalimin geus lain anjepeun cid. Lain ukur kana harta bana wae kajahatanana teh. Ka pamajikan batur oge. Mun sok maena hayang pasti dicokotna teh. Mun salakina ngahalangan pasti bakal dirogahala. Malah nepi ka dipayahanana oge. Baju mena ngilu mairan. Kewe atuh ayeuna mah. Ujang cicing we di teun aki salili saminggu mah ku aki urang gemleng da sabenerna mah na awak ujang euy geus nyampak elmu mah ngan tingkatan acan asak hampir sakabeh ajian di piboga ku ki Dalimin ujang oge boga pan ta ku aki ayeuna urang asakeun bari sakalian rek ngawirid ajian bikin pangapesan rawa rontek sabab ukur ajian eta nu dina diri ujang can aya mah. Aki Mursid ngajelaskeun panjang lebar. Tah kitu geuningan Sujang hampek we ayeuna mah di dieu heula kemun sagalana geus kataekan sameh mulang ka Majalaya omat ka imah abah heula nya ayeuna abah rek mulang heula. Cek baju mena pepaduan ka Dharma saterusna sanggeus dititipkeun ka Aki Mursid tuluy we manehna amitan mulang ka lemburna. Mitra kaum dangu unggal poe unggal peuting Dharma terus digembleng rupa-rupa ilmu kanuragan jeung ajian-ajian anu can aya dina awak Dharma. Ajian anu geus aya oge ku Aki Mursid teh dijajal deui anu dipalar sangkan Dharma bener-bener ngahontal kana tingkat anu pangluhurna saperti anu geus dicaritakeun Dharma oge miboga rupa-rupa ilmu jeung ajian anu teu bisa dianggap enteng sabab teu sakabeh jelema
bisa kataikan pikeun ngulik eta ilmu komo jelma-jelma kiwari mah karek puasa sapoe ge geus selang layeuseun majah teh teu kuat ku udud cenah dari sangu mah bisa bari susulumputan oge. Aduh ah nu kitu we da teu baheula teu ayeuna jalma nu wedal mah kitu nya urang lajengkeun. Cacap seminggu Dharma digemlengna ku Aki Mursid teh. Sakabeh ilmu panemu jeung ajian Aki Mursid geus ditamplokeun ka Dharma. Kabeh ajian anu dipiboga ku Dharma ayeuna mah ditingkatkeun geus aya di saluhureun Dalimin. Kitu ceuk Aki Mursid teh. Aki Mursid mah geus bisa ngijir kana ilmu pangawaruhna Dalimin. Sok sanajan Dalimin lain ti manehna wae guguruna teh. Tapi da memang ilmu anu timanehna anu mantak Dalimin jadi manusia jahat teh. Pangpana ajian rawa rontekna. Di sakolong jagat ieu benang dihitung kurangmu jelema anu ngabogaan ajian eta mah bari jeung tahapanana cantang tugas satingkat jeung ajian rawa rontek anu dipioga ku Ki Mursid. Alhamdulillah. Reng sehayeuna mah jang. Ujang geus meujeuna balitungan jeung Ki Dalimin. Geus meujeuna dieureunkeun tah kalakuan anu malulu sato teh. Ki Mursid ngamimitian cumarita. Mohon Ki mudah-mudahan we atuh. Da sanes kanggo kepentingan abdi hungkul tapi kanggo balerea ieu mah. Tos seueur teuing jalmi anu disangsarakeun ku Si Dalimin teh. Ngalangkung disangsarakeun tos seueur anu nemahan pati kulantaran laku jahat na teh. Dharma ngajentrekeun isukan mawayana we ujang kudu mulang sebab poe isuk poe anu hade keur jaya di ujang pangapesan Ki Dalimin datangan we langsung ka imahna tangtukeun we di mana tempatna sabisa-bisa sakabeh jalma kudu ngilu nyaksian lalajo. Tah ieu bawa bedog saungan ku bedog ieu Ki Dalimin teh pipat yeunana sabat teh beuheungna tuluy pisahkeun di tempat tarung ka mana we pokona sing jauh we da pas diari sapoe wae mah najan sira geus papisah jeung awak oge bakal hirup keneh tapi ku bedog ieu mah moal bisa lila hirupna oge. Aki Mursid ngasongkeun bedog. Bedog nama leutik jika cocolek tarasi muncet anu heureuy teh mah. Gancang na ieu carita isukna Dharma amitan ka Aki Mursid bari teweleh-weleh nganuhunkeun samemeh kebat ka lemur. Dharma nyimpang heula ka baju mena guruna anu mangkuk di lemur anu lumayan jauh ti lemur Aki Mursid mah. Mitra kaum dangu cag saheulaanan rawa rontek bagian katilu urang cekapkeun dugi ka dieu heula ke urang lajengkeun ka rawa rontek bagian anu salajengna. Hatur sewun nuhun wilujeng kantun wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baraya Kita, berita positif dan inspiratif, serta info wisata, bisnis, kesehatan, dan pendidikan. BarayaKita.com